Sinta. Iyong sipi nanging salami aya aja kasasigay. Kakanda, hadapi asa tetenang angin mawa tanda si gaya bahaya. Adinda, ulah hariwang, salami ayah Rama, wal ayah musuh nuwani. Laksmana, anjena anu setia orang kena waspada. Kakanda, tekanan sa anjing si gaya namiti. Leres, suara lewang si ganung ngabisik. Mugia salami orang tetap teguh mual aya nu wayapun. Nanging kanya api ka anjing Rama, lampung kuat tibatan si. Sakitu setia anjen jantan cahaya pikeun abdi. Muhun, mangga orang tanpa berata di lewang kalian tenang. Kakanda, tingali, ayah kijang mas anu endah. Sinta, eta saya satos biasa. Sayangkan kakanda, hati abdi hayang gaduh eta. Muhun, Laksmana, jaga sih. Ah! Samana, Rama kaungan bahaya, enggal tuluan. Adinda, eta teh siasat musuh. Laksamana, mun anjing satia, gerak indit. Endah. Untung, pasihan abdi cari. Enggak siap. Hahaha, Sinta, anjen ayeuna kagungan abdi. Henteu ruhuna salami abdi masih hirup anjeun moal biasa nyandak Dewi Sinta. Jatayu, punten tulungan abdi. Tenang Dewi, abdi bakal ngajaga anjeun sanajan kunyawa abdi sorangan. Kasatria sajati teh ngajagaan rumah, anjeun bakal eleh ku kaanggunan Sinta. Dewi, sampaikan Kak Rama yen abdi satia. Laksmana, Sinta, hati-hati kamu. Kakanda, sabar, orang bakal nyangan Dewi Sinta. Kesatria Agung, kaulah segriwa. Naon anu nyebabkan anjeun susah? Sinta, pengajikan abdi, diculik ku Rahwan. Bangsa Wanara, rek mantuan anjeun. Kerapang, punten, pasien abdi kasih pakanyangan Dewi Sinta. Hanuman, ieu cincin tanda kanyahan abdi. Pasien ka anjing. Abdi bakal ngapung ka sagala arah nepi ka aleng kau ge. Kudu duluran ieu. Urang bareng ngancurkeun kareueusna Rahwana. Dewi Sinta, ieu cincin nama anjeun nama sihir. Kasihan sangkanya abdi kalau. Deng, kera sombong, tangkap anjeunna. Moal aya rantai sanggup nah Hanuman. Bakar mutuna. Ya Dewa, jaga Rama. Rama, anjeun mau bisa keluar hirup ti alengka. Rahwana, poe ieu dosa anjeun nyulik bakal dibayar ku geti anjeun. Bangsa Wanara, serbu! Rama, anjeun kesatria sajati, abdi eleh. Rahwana, mugia roh anjeun ditampi ku barak. Sinta, hapunten abdi, hayo urang meulih ka